Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatah wal jama'ata min yaumi hadza ila yaumin nahdah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Puja sinarang puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos mangparingan mangrebu-rebu nikmat na ka urang sadaya diantawisna nikmat iman Islam ihsan oge nikmat sehat jasmani sareng rohani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu kaduana salawat sinarang salam oge mugi tetap tercurah limpahkeun sareng urang sami-sami sanggakeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargana, para sahabatna, pengikut-pengikutna oge nepikeun ka urang sadaya salaku umatna anu mudah-mudahan jaga di akhirat yang syafaati mantena amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah atur nuhun kasadayana bapak-bapakna, ibu-ibuna, jamaah pangaosan anu sadayana simkuring dipika hormat. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina kasehatan, aya dina kaberkahan, utamina deui kaberkahan dina sasi mulut. Mudah-mudahan orang sadayana kenging syafaat di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu tiasa dirasakeun ku urang di dunia oge nepikeun ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah ya teh bulan ulang tahunna Kanjeng Nabi, ulang tahunna Kanjeng Nabi. Hari Kanjeng Nabi mah anu diperingati teh anu dimeriahkan sebagai bukti cinta kita kepada Kanjeng Nabi adalah hari lahirnya. Berbeda dengan para ulama, para kiai, para ustadz atau orang-orang yang dianggap oleh kita sebagai kesepuhan, biasanya diperingatinya adalah hari kematiannya. Ata Nabi disebut haul. Biasana lamun maot bulan hiji ke tahun payun bulan hiji dihaulan deui. Aya deui satacana ngajahulnya. Hari ngajahul sabaraha bulan santos maut. Aya 40 hari aya. Samampuna mempeng keur aya rezeki meureun bade ngajahul mangga. Cepet-cepetna meureun 40 poe muhun. Aya anu 3 tahun sampai gaduh rezeki meureun. Aya anu 100 poe ngajahul. Mangga anu intina da asli nama megah-megah makam teh teu kenging. Asli nama teu kenging. Tapi kita punya niatan yang bagus, niat yang baik. Dengan adanya makam yang kita bangun anu ngajahul ternyata apa beneran makam leres nuhun matakna tingali di Timur Tengah di Arab teu aya anu makamna paling Kanjeng Nabi wungkul anu makamna sae. Nah kitu sabab urang mah gaduh paniatan sanes bade ngalanggar
bahwa ngadamel makam di bagus-bagus itu tidak boleh. Kurang dilanggar sanes, kurang di naon namina teh tidak diperhatikan, bukannya, tapi kita niatkan dengan niat yang bagus, niat yang baik, adanya ngajahul, ngahadian makam dibangun di beneran teh supaya orang aya ciciri bahwa suatu saat kayak orang rek ziarah ka kolo teh nya aya makamna. Coba lamun anu teu dijahul-jahul meureun anak incuna jarang ziarah, anak incuna meureun di luar kota, pas kadinya deui rek ziarah teu pangki da asana teh balih dieu nya eumahna rarasaan mohon hiji niatnya jang ciciri tetenger supaya bilih satu waktu orang rek ziarah teh aya ciri na aya tetengerna nya aya makamna. Anu kadua pangemut-ngemut bahwa orangnya bakal jiga kieu cicing salamina di jero makam alias bakal maot, urang teh bakal maot. Janten diemutan di ngajahul ngabeneran makam, urang teh bakal kadieu hiji waktu teh pasti sadaya jalmi anu bernyawa pernah ngarasakeun hirup pasti bakalan maot. Ya, diniatan jeung deui nu terakhir nu katilu urang sabab geus yakin bakal maot, bakal dikubur dina makam, kudu mempersiapkan diri ajang bekelna ulah emut kana pae tapi henteu sadar-sadar, henteu ngumpul-ngumpulkeun bekel tara sok ibadah. Tujuan nama ambil orang teh semangat ibadah. Nah, aja ngumpulkan bekal orang ke di alam kubur. Mudah-mudahannya amin ya robbal alamin. Tuh, saya ente niatna nya saya wios dan niatna saya. Mudah-mudahan sadayana anu entos ngaluarkeun biaya da kudu batu jang makam teh sabaraha nya. Aya pernah meser aya. Jang sorangan ta jang saha? Geus. Bilih ieu mah. Ya, macem-macemnya hargana teh nya macem-macem. Kumaha makamna? Ya mohon. Nah, oleh karena itu untuk mempersiapkan diri kita ibadah yang rajin, ngumpulkan bekal anu seueur. Mudah-mudahan tiasa. Amin ya robbal alamin. Sehingga nanti di alam kubur kita tidak akan merasakan sengsara. Amin ya robbal alamin. Ya. Sabab jalmi teh amun tos maot paling inget ka urang teh sabulan 2 bulan kaditukeun nama geus poho ya. Geus poho urang teh moal diinget ku batur teh ya. Moal diinget ku batur teh nya geus poho. Paling ku keluarga eta ge lamun keluargana sok ziarah nya metakna kudu bunga lamun aya keluarga anu sok ziarah dibiasakeun nya ku urang dibiasakeun ti ayeuna urang ge sok ziarah ka ibu bapak ka dulur komo hayang bari
non mobil-mobilan aya ziarah Wali Songo ya. Mobil-mobilan aya ziarah ka wali-wali anu sanesna. Eta teh membiasakan diri supaya kita sering berkunjung untuk ziarah. Iya maka kuburan kolot tara ari ziarah muter-muter mobilan dibelaan bae. Nya sae sadayana ge sae tapi nu caket itu taranya. Oh dah robariut tarasok dibersihan. Nah kalau tari makam wali-wali mah bersih ibadah resihnya kajen lebanu ngentang-ngentang narik-narik baju gitu kudu bae mau receh tanya tapi nya dibelaan kajen ya kajen tapi ari anu deukeut nya sekali-kali mawa koret ke makam tanya cabutan jukut mawa sapu nyerek sapu mawa korek yang ngedurukan runtahna ulah ditinggalkan ke panas loba angin bisa kahuruan ditinggalkan kahuruan ini kebonnya bisik aya pare ke katutupan ku jarami teh kana kaduru kabur pare. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasi'ata asyrah utawi iki iku maqalah kang kaping 19 anin nabiyyi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu taman setuhune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi arbaatun utawi perkara papat fil jannati ing dalam suarga iku khairun luwih bagus minal jannati tenimbang saking suarga. Ada 4 perkara yang lebih bagus di dalam surga dari surga itu sendiri. Surga itu tempat yang bagus, percaya. Surga itu tempat yang indah, percaya. Tapi ada yang lebih bagus, yang lebih baik dan yang lebih indah daripada surga. Mau tahu? Nyangke lamun asup ka surga. Tapi tos dibejaan ku para ulama naon anu leuwih alus tina surga? Ada. Yang pertama, al-khuludu fil jannah khairun minal jannah. Yang pertama adalah al-khuludu utawi langgeng fil jannati ing dalam suarga iku khairun luwih bagus minal jannati tenimbang saking suarga. Keabadian kita di alam surga itu lebih bagus daripada surga itu sendiri. Jadi lamun di surga tapi han sementara kira-kira bagus ente. Lamun di surga tapi salami lamina itu lebih bagus daripada di surga tapi henteu lila. Lebih baik lama di surga. Jadi keabadian kita di surga, adanya kita di surga selama-lamanya ini lebih bagus daripada surga itu sendiri. Alhamdulillah. Sabab ari tos ka surga mah nyantos mereka mana deui da terakhir eta terakhir. Dan kita berharap semoga semuanya yang di sini masuk surga. Amin ya robbal. Dan selama-lamanya berada di surga. Amin ya robbal alamin. Tapi yang perlu diketahui, anu perlu diperhatikan bahwa sebenarnya hakikatnya yang abadi itu hanya Allah. Tidak ada sesuatu pun selain Allah yang abadi, yang selama-lamanya ada itu hanya Allah. Salain Gusti Allah mah teu aya. Termasuk alam dunia, langit, makhluk, hewan, tumbuhan, semuanya bakal rusak.
bakal mati, bakal punah, bakal tiada, termasuk surga dan neraka ge henteu abadi asli nama henteu abadi karena yang abadi hanya Allah. Han saking teu apal sabaraha lila na urang di neraka naudzubillah atawa sabaraha lila nang ke urang di surga nyicingan surga lila pisan segala kanikmatan tos dirasakeun kabeh sadayana saking lilana dibandingkan dengan di alam dunia seolah-olah kita akan abadi di surga. Sebenarnya mah tidak. Sebenarnya mah tidak. Karena yang abadi hanya Allah. Berarti kan aku maha. Ya terserah Allah. Erek di dieunkeun deui dunia. Erek di dieunkeun deui alam anu sanes. Terserah kehendak Allah. Yang jelas yang selama-lamanya ada hanya Allah. Tapi biasana ari nu mecak-mecak nu ngeunah-ngeunah mah kajeun lila ge karasana sakedeung. Asa tereh. Numpak motor anyar. Jeung numpak sepeda, numpak mobil anyar, jeung numpak sepeda, numpak naon deui nya pernah numpak kareta. Baheula teh pan aya kareta di urang teh di jalan. Kareta tiwul tah mah. Teu bisa ditumpahkan, teu bisa. Ke jalan rel ya, ka urang terus mana Wonosalam. Tinggal aren. Nah, Oncom Dango. Tuh. Eta mah teu bisa ditumpahkan eta mah henteu nya. Kali itu kan Ciborelang tehnya. Nya lampu ge can aya nya listrik. Tuh. Lamun zaman ayeuna naik nu kitu nya teu pecahnya. Da ayeuna mah geus ngarasaan pernah numpak motor, pernah numpak mobil, ya mecak kana numpak mobil, mecak kana numpak motor. Di dieu ka Ciborelang geus 1 menit tereh. Numpak odong-odong aya anginan, teu mabok deui. Biasa nu sok mabok numpak odong-odong. Anti mabok odong-odong mah guys, bapana mah. Tuh nya. Lamun mecak biasana karasana tereh. Lamun teu mecak nya karasana lila. Teu anggeus-anggeus gitu. Teu nyampe-nyampe ti dieu ka Ciborelang, teu nyampe-nyampe. Nyameureun naik ontel sepeda. Panas. Baheula macan di aspal jalan ge di koja teh asa kolam ikan lamun kerusum hujan. Jalan dinya teh jalan. Haruh. Lamun katiganya meleduk gitu. Geus langganan da jalan bedinya teh nepi ka ayeuna ge tereh rusak di dinya mah. Geus di aspalna sarua ge ngrusak teh heula nya bahdinya. Aduh.
Nah, ya. Kudu nama diecor gitu. Dicor, hot, dicor. Nah, anu saterusna sesuatu hal yang lebih indah daripada surga itu sendiri. Yang pertama adalah diamnya kita di surga ini akan terasa lama, seolah-olah kita akan hidup selamanya di dalam surga. Lebih indah. Contoh, orang pernah ke mana? Al-Jabar, pernah ke Al-Jabar? Eleh uingnya can pernah lah. Ka al-Namdi Al-Imam Majalengka, ka Islamic Center enggak. Islamic Center teh alus indah, Al-Jabarnya oge alus indah, tapi cicing di jerona lebih indah. Asamani mecak tiis, karpetna alus, empuk eta jeung kasur urang di imah ge. Jukutna rapi kajeun jukut palsu teh padahal mah jukut plastik teh. Tapi katempona indah mecak. Nu dagang aya eueuh. Dahar ge henteu kapikiran da sabab mecaknya di jerona teh indah, lalega. Tempat wuduna lalega, alus, kerana alus, bareresih. Cicing di masjid di jerona itu lebih indah daripada masjid itu sendiri, karena kita bisa merasakan kenikmatan di dalamnya. Aduh, tinu AC-na, tinu bangunan adem, teu panas, jika diligung teu panas, jika di urang mah panas. Di itu mah kajian di luar panas, di jerona tiis. Aya di urang lamun hayang tiis ka jero ATM da tiis. Ka jero kulkas. Nah, itu. Jadi Masjid Al-Jabar Islamic Center itu bagus, tetapi berada di dalamnya, menikmati kenikmatan yang ada di dalamnya itu lebih indah daripada masjid itu sendiri. Sami surga itu indah, tapi lebih indah lagi jika kita menikmati yang ada di dalamnya, apalagi sampai lama sekali. Hayang nate engke balik nate geus nepi kanu dituju teh mah betah nya heueuh nyon di imahna ribut bae. Di mana teh pasea bahaya mending di luar mecak adem. Di imam deui aya nu nagih. Di imam aduh eueuh nu nagih aya nu ngahutang deui teu tenang teu ngirup di imam. Aduh aya gunung ganggu teh. Karek keleyep dihudangkeun ku budak. Cerik budak. Nah, aduh, itu tenang teuing. Mending di luar, mending di Islamic Center, mending di Al-Jabar, nah tenang. Ngecak teduhnya, RKS gitu juga tibraknya. Reungit teh padahal mah teh make baygon teh. Tapi reungitnya. Bersih, reungit nage indah. Kemudian lagi yang kedua, wahidmatul malaikati utawi ngaulane malaikat fil jannati ing dalam suarga iku khairun luwih bagus minal jannati tenimbang saking surga. Surga memang indah, betul, memang bagus, betul. Tapi pelayanan dari malaikat
itu lebih indah, lebih bagus daripada surga sendiri. Kita itu di surga akan dilayani oleh bidadari, oleh para malaikat, disambut, akan dipenuhi apapun yang kita minta. Ku malaikat yang melayani dengan yang dilayani, mulia mana? Mulia yang dilayan. Berarti manusia itu lebih mulia daripada malaikat. Kita itu nanti akan dilayani oleh para malaikat di dalam surga. Itu lebih nikmatnya. Orang lamun balanja ka toko, balanja ka warung, lamun anu jualna judes tekiyangnya tekiyang mual ka warung eta deui geus memakai daster kelekna bolong itu nu jaga warung teh niat itu mending kadang lalakinya teh make baju nu dagangna teh coba lamun nu dagangna rapi senyum tadi napa rek meuli odol jadi meuli sabunna jadi meuli anu secena tuh sama di dalam surga juga. Kita akan merasakan betah nikmat karena yang melayani kita para malaikat. Para malaikat yang gagah ganteng bersih dan murah senyum. Mau apa saja silahkan akan disediakan. Alhamdulillah tuh. Bisik ereknya minuman cai teh kahayangna kumaha disesuaikan dengan kahayang urang. Hari di dunia mah minum teh ieu teh digulaan tahan teu hawar disebut digulaan dan teka rasa tapi di gulaan da aya manis-manis na ieu teh warnana teh bodas tak koneng dan coklat warnana gitu pugu gitu pandai nama teh lagi macem-macem aya teh ijo ada teh ijo warnanya hijaunya hijau teh hitam aya teh hitam macem-macem ya, apa saja mau yang gimana saja akan dilayani dan itu akan terasa nikmat sekali. Orang lamun dilayanan meuli ka warung bae tenapi ka mall tapi lamun ka mall ka toko baju masuk rada risih sok dituturkeun beudi ditepokeun bae direk milih-milih teh keder geus si cicing di ditu bae nya direk nempona parek milih-milih yo engke lamun aya seneng mah bebejang kayak geda ulah nuturkeun bae teh nu ngejaga toko na teh nempokeun bae nya rek milih-milih nate keder jadi nate nyebonggan kadang sok aya nu nyumputkeun di jero baju kasus bae deui ayeuna mah padahal loba CCTV api angger bae nya kanyahoan nya aya gambarna ayeuna mah ulah macem-macem soalna pengawasan malaikat, pengawasan Allah tidak kita indahkan karena imannya tipis. Serasa kalau tidak ada orang, tidak ada yang melihat. Padahal ada Raqib Atid, ada Allah yang Maha melihat. Kalau keyakinannya kuat, di mana saja, walaupun tidak ada yang melihat, tidak ada orang, wah ada yang memperhatikan.
Gusti Allah. Komo ayeuna loba CCTV, loba HP untuk kahaja ge aya nu ngarekam, untuk kahaja aya CCTV, aya mulai kasus pencurian, pembegalan, pembunuhan, kecelakaan ada ya rekamannya ada. Sekarang mah jadi harus lebih hati-hati. Tapi kalau kita yang sering ngaji, yang mudah-mudahan imannya kuat, walaupun meren tidak ada CCTV, tidak ada orang, tidak ada HP, kita yakin bahwa Allah mengetahui sehingga terhindar dari perbuatan-perbuatan dosa. Amin ya robbal alamin. Nuka dua yaitu kita pelayanannya malaikat itu lebih indah daripada surga itu sendiri. Mecaknya dilayani, diservis, diservis teh dilayani artinya teh. Ai lain servis teh tukang ngahadean lain. Servis jam, servis elektronik, tukang ngahadean TV, tukang ngahadean jam lain. Servis artinya pelayan yang melayani. Apa keluhannya? Jamnya rusak, ya dilayani, berarti dibetulkan gitu. Apa keluhannya? TV-nya rusak, ya diservis, dilayani, karena keluhannya rusak jadi dibetulkan. Sama berobat ke dokter, diservis. Ya diservisnya dilayani, maksudnya keluhannya apa, sakit ini ya dilayani sama dokter, itu namanya diservis. Tuh kudu jam rusak bae diservis. Tapi daurah geus biasanya tukang servisnya tukang ngahadean berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Terus yang selanjutnya adalah wajiwarul anbiya fil jannati khairum minal jannah. Wajiwarul anbiya'i utawi tetanggan karo pira-pira nabi fil jannati ing dalam swarga iku khairun luwih bagus minal jannati tenimbang saking swarga. Di surga nikmat iya, di surga bagus iya, tapi lebih nikmat lagi ketika kita di surga nanti akan bertetangga dengan para nabi dan rasul. Kapanggih orang tunggal poe, wah itu Nabi Muhammad, wah itu Nabi Isa, itu Nabi Musa. Kapenda silaturahmi, ngobrol-ngobrol, bari nginum teh, ting bari ngadahar kongguan barunya. Tapi usina asli melain raginang lain opak asli kongguan. Biskuit lalu dipilihan nu aya gula apa asli nikmat sekali itu di surga. Kemudian kita bertemu bersilaturahmi bertetangga dengan para nabi. Oh nya unggal poe teh aya Nabi Daud melantunkan ayat-ayat suci Al-Qur'an dengan suaranya yang merdu. Tuh kudu nyetel musik juga di masjidnya. Nyetel musik di masjid. Tuh kudu ada Nabi Daud nanti yang akan melantunkan suara merdunya. Adan. Ayo sahabat Bilal bin Rabah adan suaranya merdu. Nya eleh mang kape mah almarhum teh eleh suara. Nikmat sekali. Kita kalau punya tetangga baik senang nggak? Senang. Alhamdulillah. Kurang naonnya bantuan, ayat carita naon rek curhat, mencurahkan rek ngobrol, buka masalah naon, didengekeun, dicari jalan keluarnya. Ada yang sedih dihibur sama tetangga. Alhamdulillah. Bahkan jadi dulur. Jadi dulur, sabab sering kapanggih, sering silaturahmi, tungtung nama jadi dulur. Wah nikmat sekali itu punya orang-orang baik
orang-orang yang menganggap kita, orang-orang yang saling membantu dengan kita akan terasa nikmat. Sesama jamaah pengajian saling membantu, saling mengingatkan, saling mengajak hayu ngaos ka itu. Oh tuh hadir cenah dan nuju au, aduh nya karunya teh dilongok. Alhamdulillah tuh nya jadi dulur sadayana. Mudah-mudahan di ditu di surga urang ke tetanggaan kabehnya. Amin ya rabbal alamin. Tuh gitu. Mudah-mudahan. Anu terakhir nu kaopat yang akan kita rasakan keindahannya adalah wahusunun ulaika rafiqa waridallahi ta'ala fil jannah. Oh ya terus tadinya waridallahi ta'ala fil jannah khairun minal jannah. Waridallahi utawi ridone Gusti Allah ta'ala fil jannati dalam surga iku khairun lebih bagus minal jannati tenimbang saking surga. Kita di dalam surga akan mendapatkan ridhonya Allah, bahkan bisa melihat langsung Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Li'anna ridwanillahi ta'ala akbarun min jami'in ni'ami. Karena sebesar-besarnya, setinggi-tingginya segala nikmat adalah ridho dari Allah. Mendapatkan ridho dari Allah ini adalah nikmat yang sangat besar sekali. Karena itu satu-satunya yang akan menyelamatkan kita, satu-satunya yang akan menjadikan hidup kita di dunia ataupun di akhirat indah. Jadi di dalam surga engke orang bakal menang ridho na Gusti Allah. Orang meureun pernah ibadahnya, pernah ngadoa, duka, pernah sholat, kemudian kita menangis ataupun kita mencurahkan isi hati kita kepada Allah, itu terasa nikmat sekali. Ketika curhat bisa mengeluarkan unek-uneknya, bahkan sampai menangis, itu kita akan merasakan nikmat sekali. Itu di dunia, apalagi nanti di surga kita akan dapatkan ridhonya Allah, akan bertemu langsung dengan Allah, akan curhat seluas-luasnya, sedalam-dalamnya, merenya mohon kabeh dicaritakeun. Gusti Allah nantos cenah ayeuna mah da antos di surga, sadayana antos dipasihan ridho. Alhamdulillah. Nah itu kenikmatan yang sebesar-besarnya nikmat adalah mendapatkan ridho Allah, bahkan lebih nikmat lagi daripada hanya sekedar kita masuk surga. Alhamdulillah. Nah mudah-mudahan orang sadayana tiasa ngarasakeun kenikmatan ieu. Amin ya rabbal alamin. Kita akan merasakan keberadaan di surga yang sangat lama. Kemudian yang kedua, kita akan merasakan kenikmatan lagi, kita akan dilayani oleh para malaikat dengan senyum, dengan ramah. Kita kemudian lagi akan diberikan kenikmatan, yaitu akan bersama-sama, rumah kita berdekatan, punya tetangga yang baik, yaitu para malaikat yang akan dengan para nabi, sehingga orang bisa bersilaturahmi setiap hari, berkunjung setiap hari, bertanya setiap hari, serasa menjadi saudara. Yang terakhir, kita akan mendapatkan ridhonya Allah. Mudah-mudahan orang tiasa sadayananya. Amin ya rabbal
alamin. Itu saja mungkin yang bisa disampaikan. Mudah-mudahan seueur manfaatna khususna pikeun diri abdi oge kangge sadayana. Amin ya rabbal alamin. La taufiq wal hidayah wal inayah wa ulama muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa salim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli huwal habibul ladzi hauli minal wali mutahimi rabbi bil mustafa